saya mau pesan sajalah kepada semua warga negara Indonesia dari Sabang sampai Merauke, cintailah budayanya masing-masing. Jangan sampai kita keluar dari budaya, karena dengan adanya budaya itu bisa membentengi diri kita dari terorisme, dari tindakan jahat, dari tindakan korupsi. Karena budaya kita khususnya Jawa Barat, sili asa, sili asi, sili asuh. Begitu dari si Cepot. Terima kasih, hatur nuhun. Medar perkara carita wayang. Carita wayang teh nyaeta carita nusuk dilalakonkeun dina pagelaran wayang. Asalna di India. Kalawan sumberna tina Ramayana karya Walmiki jeung Mahabharata karya Wyasa. Nurutkeun Kamus Danadibrata, wayang teh asal kecapna tina bayang atau kalangkang. Hartina, walakon wang-wangan adeg pangadegna jelema, boh lahir boh batina, diwujudkeun ku peta-peta wayang jeung dilalakonkeun ku dalang bari dipirig ku gamelan. Carita wayang asalna ti India, asup ka urang bareng jeung asupna agama Hindu. Ku para wali dipake media pikeun nyebarkeun agama Islam. Di tatanan Sunda, wayang mimitina sumebarna sacara lisan, laju ditarulis dina naskah kuno jeung wawacan. Mimiti aya pagelaran wayang kulit, pangaruh ti Jawa, tuluy urang Sunda nyiptakeun wayang golek. Nu populer tur pada mikarasep napikeun ka kiwari. Rupa-rupa carita wayang jeung pagelaranana terus mekar boh wangun wayangna boh pagelaranana. Upamana wae wayang golek nyaritakeun lalakon Mahabharata jeung Ramayana. Wayang cepak nyaritakeun lalakon Amir Hamzah di tanah Arab. Wayang kilitik nyaritakeun lalakon Prabu Damarwulan jeung Menak Cingga. Wayang Potehi nyaritakeun lalakon ti negeri Cina, sarta wayang Suluh nyaritakeun lalakon sajarah Indonesia pikeun penyuluhan. Dina sajarah Padalangan Sunda, carita wayang ngaliwatan pagelaran wayang golek rea dipopulerkeun ku dalang sohor. Di antarana Parta Suwanda nu mimiti nyiptakeun wayang golek modern. Abeng Sunaria naratas dinasti Giriharja nu ngalahirkeun dalang-dalang sohor. Cecep Supriyadi, Ade Kosasih Sunaria, Dede Amung Sutaria, Asep Sunandar Sunaria kacatet minangka dalang pangsohorna nepi ka mancanegara. Sumber carita wayang. Sakumaha nu geus dipedar, yen carita wayang teh sumebarna tina epik Ramayana jeung Mahabharata. Disebut epik teh lantaran ditulisna dina wangun puisi panjang nepi ka mangrebu-rebu pada jeung ngawangku sababaraha jilid episode. Unggal jilid ngawangku sababaraha judul. Ringkes nama epik Ramayana nyaritakeun lalampahan Rama, Raja Ayodhya. Hiji mangsa nalika Rama, Dewi Sinta jeung Lesmana keur lalampahan di leuweung, Rahwana nyieun tipuan pikeun nyulik Sinta. Sinta diculik ku Rahwana dibawa ka Alengka. Rama kacida murkana tuluy ngutus Anoman ka Alengka. Anoman bisa kabur bari ngaduduk Alengka. Kusabab Rahwana keukeuh embung mulangkeun Sinta, antukna Rama nyerang ka Alengka dibantuan ku pasukan Wanara ti Kiskenda. Kabeh pangagung Alengka palastra ka asup Rahwana.
Ari Mahabharata mah nyeritakeun Baratayuda, hartina perang Brata atawa Barata. Perang sadulur antara teu Brata nyaeta Pandawa jeung Kurawa. Perang teh lantara marebutkeun tahta kerajaan Astinapura warisan ti luluhurna. Pandawa teh putra Pandu Dewanata, Rai Prabu Destarata. Ari Kurawa mah para putra Destarata ti Dewi Gandari. Nalika Prabu Pandu pupus palaputrana teh can sawawa. Tahta kerajaan dicepeng ku Prabu Destarata. Tapi nalika putri Pandu geus sawawa, kerajaan teh kalah dipasrahkeun ka anakna Prabu Destarata nyaeta Duryudana. Palaputrana Pandu terusan dilicikan tapi kudu hirup katalangsara di leuweung. Sabada hidup di leuweung, Pandawa balik deui ka Astinapura, rek menta sabagian nagara saperti anu dijanjikeun ku Duryudana. Tapi Duryudana jalir janji, nu antukna lumangsung perang sadulur di Kurusetra. Balad Pandawa dibantuan ku Batara Kresna, balad Kurawa eleh nepi ka tumpurna. Antukna Prabu Yudhistira mimpin kerajaan Astinapura. Dina epik Ramayana anu nyekel keadilan teh Batara Rama, ari nu murkana Prabu Rahwana. Sedengkeun dina Mahabharata anu nyepeng keadilan nyaeta Pandawa seperti Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula jeung Sadewa. Ari nu murkana nyaeta Kurawa. Maham unsur carita wayang. Minangka karya sastra wangun carita wayang ngabogaan unsur sastra seperti jejer, palaku, latar, amanat, jeung gaya basa. Jeung unsur di luar sastra, asal-usul cara sumebarna, cara midangkeunana, kalungguhan dina masyarakatna, jeung ajen moral dina kahirupan. Sangkan leuwih genre, hayu urang pedar ngeunaan unsur carita wayang. Hiji, jejer. Jejer teh inti carita ti awal nepikeun ka akhir. Dina carita wayang, lian ti jejer utama nyaeta kesatian cinta Ramayana jeung kasarakahan kakawasan Mahabharata, rea oge jejer dina unggal sempalan caritana. 2. Palaku jeung watakna. Palaku teh jalma anu ngalalakonan dina carita wayang bangun geus matok unggal palaku. Ramayana jeung Mahabharata boga watak nu ngagambarkeun pasipatan sewang-sewangan, boh nu nyuka keadilan, boh nu murka. 3. Latar. Latar teh lingkungan nu ngadadasaran lumangsungna hiji kejadian dina carita. Latar dibagi jadi 3, nyaeta latar tempat, latar waktu, jeung latar suasana. 4. Galur. Galur teh runtuyan kajadian nu lumangsungna ti awal nepikeun ka akhir. Galur carita wayang kaasup kana galur maju. Lamun dina basa Sunda mah disebut galur merele. 5. Nangtukeun puseur sawangan. Puseur sawangan teh tilikan carita. Puseur sawangan dina carita wayang mah pangarang atau dalang sakur nyaritakeun palaku-palaku carita. Sok disebut oge gaya ngadalang. 6. Nangtukeun amanat. Amanat teh pesan nu hayang ditepikeun ku pangarang ngaliwatan caritana. Dina carita wayang, amanat teh boh nu hade boh nu goreng kagambar dina gemblengna carita. Gatotkaca Perlaya. Perang Baratayuda tambah ragot. Korban ti dua pihak kanana, boh ti pihak Kurawa, boh ti pihak Pandawa pirang-pirang. Beuki dieu beuki Katara, pihak Pandawa rada unggul. Utamana sabada Arjuna mimpin langsung peperangan. Akhirna Suyudana Raja Astina miwarang Dipati Karna majeng ka medan laga.
Arjuna lain antepeun. Unggal poe ribuan prajurit Astina jadi korban panah Arjuna. Kaula miharep salira majeng ka peperangan. Lawana Arjuna sakalian ala nyawana. Cenah. Eta nu diantos-antos. Tembal di Patikarna bangun bunga. Tika pungkur akang penasaran. Hoyong ngajajal kasakten putra panengah Pandawa. Pokna deui maksudna ka Arjuna. Di Patikarna Raja Awangga kasaktianana henteu eleh ku Arjuna. Lianti ahli mentang jamparing, pinter main gada jeung tumbak. Anjeuna putra Batara Surya, ibuna Dewi Kunti, sami sareng Yudhistira, Bima katut Arjuna. Namung Iwal Surya, Kunti sareng Kresna teu aya nu terang. Eta satria nu opat teh salaresna mah dulur saindung. Ari Yudhistira, Bima jeung Arjuna, bapana Pandu Dewanata. Pangna Kresna uninga lantaran katitisan Dewa Wisnu. Naon bae kajantenan di alam dunya pasti anjeuna uninga. Ku Batara Surya karena dipaparin tumbak sakti ngaranna Konta. Upama eta tumbak dilempagkeun ulah bangsa manusia, sanajan dewa pasti perlaya. Ngana jakal henteu bisa dipake sakahayangna. Saumur hirup ukur bisa digunakan sakali. Saterusna Konta bakal balik deui ka sawarga. Mulang kanu bogana nyaeta Batara Surya. Ku pinterna mata-mata Pandawa, beja di Patikarna bakal jadi pamanggul jurit bocor ka pihak musuh. Batara Kresna enggal ngempelkeun Pandawa 5. Yudhistira, Bima, Arjuna, Nakula jeung Sadewa. Genepan teres badanten. Kedah kumaha saena mayunan peperangan dinten enjing. Utamina saha nu kedah nandingan di Patikarna. Nah bade tetep ku Arjuna atau ngajengkeun nu sanes. Hasil babadantenan saluyu sareng usulan Batara Kresna, Raden Gatotkaca nu kedah majeng. Nah Gatotkaca cek Arjuna. Saur Kresna sakumaha saktina Arjuna moal kiat mayunan pakarang Konta. Kukituna kapaksa ngorbankeun Gatotkaca. Sedengkeun tanaga Arjuna masih kene diperlukeun kusabab perang moal rengse tereh-tereh. Sabada Konta mulang deui kanu boga nembe karena payunan ku salira. Saur Kresna ka Arjuna. Sanajan kacida tetegana sarerea akhirna narima usulan Kresna. Kaasup Bima, ramana Raden Gatotkaca. Nya kitu deui Gatotkaca, waktu ditunjuk jantan pamimpin perang sarta resikona bakal jadi tumbal Konta, anjeuna langsung nampi. Demi keunggulan Pandawa, Gatotkaca ikhlas ngorbankeun jiwa ragana. Enjingna Gatotkaca majeng, miang para prajurit maju ka medan perang. Kawantu sarua gagah jeung sakti, perang antara Karna jeung Gatotkaca kacida ragotna. Nepi ka tengah poe, can katara saha nu bakal unggul, saha nu bakal eleh. Lila-lila ku sabab ngarasa kadesek karena kepaksa ngaluarkeun Konta. Tumbak Konta ngablesat kaluhur ngudag Gatotkaca nuker kakalayangan di awang-awang. Tekungsi lila kadenge sora nu ngararasakeun ka nyeri. Titis tulis Hyang Widi, Gatotkaca perlaya dadanan katiir pakarang Konta. Dinten enjingna giliran Karna kasambut umur eleh adu ulin panah ngalawan putra panengah Pandawa Arjuna. Si Cepot Hayang Kawin, karya Asep Sunandar Sunaria. Hayangan kawin si Cepot teh, ari gara-garana sababaraha kali ngimpi papanggih jeung putri geulis.
ngakuna ngarana Dewi Lailasari, asal negeri Tenjomaya. Tapi ku Semar boro-boro dipupujuhkeun dihaminan ge henteu. Balu karena si Cepot kagegeringan lang-lang lingling persis jelema kurang saendang. Kudu dikumahakeun atuh si akad teh mak. Si Dawala ngadu ka indungna Nyi Dewi Sutiragen. Daku bapa mah geuning angger diantep. Ah nyaeta atuh bapa maneh mah ngan ka emak anu tara ngantep teh emak onaman dulang tinande. Ae nah halos-los kadinya nya bapa maneh mah ka anak teh siga nu teu nyaah tembal Sutiragen. Cik sugan ku emak nurut geura ku emak mah komo mun rada diancam mah emak api-api rek kabur weh. Si Dawala ngangsonan. Nyakeun, di mana bapa maneh ayeuna? Tuh di kebon. Gejelig Sutiragen turun ti imahna. Kicir muru ka kebon. Kasampak salakina siga nu keur ngalamun. Diuknya rande kana tangkal nangka. Panonna melong ka luhur. Leungeunna numpang dina beuteung burayutna. Beungeutna nu kawas bal bliter. Dipapaes irung badag jeung sungut cewau ka tembok. Ku Sutiragen mah Semar teh kawas Dewa Kamajaya. Kasep beh ditueun kasep. Anu matak manehna teu weleh kagigeluan. Tapi dasar Semar lain sawayang-wayangna. Dinaha-naha ku pamajikan teh kalah der malik ambek. Sutiragen sirikna dicarekana lak-lak dasar. Tapi anu dicarikanana mah kalah kabungah. Hartina omongan didenge kahayang si Cepot pasti digugu. Nyameh tamat nyarekan Semar nyamperkeun si Cepot. Turun siah. Lamun teu turun tangga kalapa ku aing dibekok. Semar nganti-nganti. Heug uing turun tapi kawinkeun ka Dewi Lailasari. Moal turun moal kitu bae taya daek nu ngelehan. Tungtungna tanggal kalapa ku Semar dibekok perut tarik pisan. Bekok Semar teh kasohor ka bina-bina. Kanjat ka eundeur jagat oge. Si Cepot tipe pereket kana barang bang kalapa. Tapi weleh ku tarik-tarikna bekok Semar, si Cepot kabur ka bawah angin. Baring supagi bakal ragrag di negara Tenjomaya. Ari bapa si Dawala jeung si Gareng luwalewo nenjo lancegna ka bawah angin. Kacipta barang gubrag-ragrag awakna moal teu hancur. Maraneh ge saruana tuturkeun lanceuk sia. Duanana dibekok deui ku Semar. Biur ngapung ka bawah ku angin. Sarua baring supagi bakal ragrag di negara Tenjomaya. Rengseng ngabekok anak-anakna nu ngalantarankeun tiluanana haliber. Semar nyalukan Nyi Sutiragen. Abong awewe sajati, age-age nyamperkeun bari makal budi pikayung yuneun, nepi ka awak Semar ting sariak sabulu-bulu. Kumaha onam jelema salatri. Pokona nenjo sikep Sutiragen ka Semar ulah manusa. Dalah sirem pohara sirikeunana. Bapa rek indit nuturkeun barudak. Kade emas salila ditinggalkeun ulah salingkuh. Boga keneh ari rasa timbul rumah. Amit-amit. Mamah moal ngijing sila bengkok sembah. Iraha bapa bade angkat. Nyaditana teu weleh lemes. Kek sakedeung deui ayeuna mah hayu urang gogoleran heula meungpeung eueuh barudak. Mun jelema mah bari umat imet gumasak. Caturkeun si Cepot dituturkeun ku si Dewala jeung si Gareng. Ragrag di negara Tenjomaya. Ragragna deket alun-alun. Breh kumaranehna katempo. Jelema-jelema
ngaraliwed bari henteu eureun-eureun salusurakan. Sing horeng keur aya sayembara. Nyaeta nyayembarakeun anak Kitogog Teja Mantri ngaranna Dewi Lailasari. Teu kudu dicaritakeun deui kumaha geulis-geulisna eta anak Togog. Da eta lamun manehna kokojayan cai teh ngadadak hinyai anu kapenrang panon poe awakna langsung nyakslak kesangna. Para raja jeung adipati ti salawe nagara hiji ge taya nu kuat. Nada wawesen jakat Tambilung. Kabeh taraluk bubar katawuran. Antukna sayembara kapaksa ditutup. Ngan barang rek pok pisan, jakat Tambilung nutup sayembara. Si Cepot gancang ngagorowok. Keheula, kuring rek nyobaan milu sayembara. Maksudna maneh mikahayang adi uhing. Leres, boga duit teu? Nyaeta henteu. His teu bisa kitu. Seperti nu enggeus-enggeus memeh milu sayembara, kudu masrakeun heula panglamar mangrupa duit emas. Kumaha lamun narohkeun pati cek si Cepot teh. Teu bisa mayar heula ku duit emas. Tambilung keukeuh. Cepot jeung adik-adina bingung, tapi sabot kitu kawas aya leungeun gaib neundeun duit emas kana saku calana si Dewala. Eta leungeun teh sabenerna leungeun Semar. Dawala kaget. Aya duit emas loba naker. Terus nyarita ka lanceukna. Tah, Kak, kabeneran uing mawa mikeun duit emas ka lanceukna. Si Cepot gancang masrahkeun duit emas. Giliran si jakat Tambilung reuwas. Pok deui ngomong, sakitu mah kurang keneh. Semar neuneun deui duit emas. Kop ku si Dawala dicokot, tuluy dibikeun ka lanceukna. Kurang keneh, ceuk Tambilung. Kumaha Dawala aya keneh? Si Cepot nanya ka adina. Teuing atuh Kak. Semar neuneun deui duit emas kitu jeung kitu bae. Nepi ka si Tambilung kapaksa narima si Cepot milu sayembara. Si Cepot bagalan pati, tapi sakali ditajong ge si Cepot teh langsung ngaringkuk. Tiluan baradami. Akhirna milih rek baralik. Bareng rek indit, datang Semar nyarekan ka si Cepot. Teu boga kaera cenah. Ari karep gede, hayang boga pamajikan, tapi kawani eueuh. Kawas lain anak Semar wae sia. Ari bapa lain kuring teu boga kawani, ngan tingali bae ieu tapak najong. Sirikna teu matak tutung. Heug ku Semar ditempo, paingan atuh. Kop Semar nyabut ku kuncung salambar. Tuluy dibiekeun ka si Cepot. Barang dicabut, robah jadi sabangsa halu. Kebukeun ku maneh. Der deui patutunggalan. Si Cepot ditajong ku tarumpah sakti. Tapi ayeuna mah teu nanaon. Sabab geus dielmuan ku Semar. Giliran si Cepot males, langsung si Tambilung ngarumpuyuk. Datang Togog turu dicagerkeun. Ieu lawaneun si laing mah bapa rek nitis kana awak maneh. Saharita Togog miraga sukma kana awak Tambilung. Si Tambilung maju deui. Habeg digebug ku si Cepot. Tapi teu karasa nanaon. Sebalikna barang diciduhan si Cepot ngarumpuyuk. Nenjo anak ngagoler, Semar buru-buru nyampeurkeun, tuluy dicagerkeun. Kurang ajar si Togog. Giliran Semar miraga sukma kana awak si Cepot. Nu ngadu jajaten rame pisan, sarua tonggo. Akhirna Togog ngaku eleh, sarta masrahkeun anakna ka si Cepot. Orok kaya Dewi Lailasari, kajen rek labuh pati, batan daek dikawinkeun ka si Cepot. Tetela, wayang oge apal kanu kasep manya, sing horeng boga keneh tetenjoan. Ngadenge manehna ditampik sapa jodogan, si Cepot langsung ceurik ka nyerian. Malah rek sajung jungeun balik. Gancang gue Semar di parancahan, saharita awak jeung rupana robah. Cepot malih warni jadi satria nu kacida kasepna.
Ngaranna oge diganti jadi Hyang Sukma Wisesa. Dewi Lailasari ayeuna mah nu kaedanan. Geus kitu mah tuluy bae dikawinkeun. Setahun ti harita Dewi Lailasari ngelahirkeun anakna lalaki pohara kasepna. Lir bebelahan terong jeung si cepot nu asli dingaranan Sang Hyang Sangga Langit. Bareng jeung gelarna orok eta ti Lailasari, beungeutna katut dedeg pangadeg si cepot, pulih kajati mulang deui ka asal jadi cepot alias Astra Jingga. Eta nu ngalantarankeun Dewi Lailasari pondok umur. Maot gara-gara reuas nempo wujud asli salakina nepi ka jajantungna murag.